adalah Nun Adik Guru Puputon Kemang Kadaton semakin para dewasa daya. Pun kakang nampi kenapun bagai salira layan ujuk semangat ngahaturkan semakong arecana maya aidina dampak sampean Adik Guru. Atuh kali kadua nanti eta leda dihapunten pilih ayah kalapatan ageng semawanten alit Adik Guru. Atuh kaping tiluna tansah pi ajeng ajeng ayah peker saenaon purwa ngahaturanan linih kakang dina waktu ayeuna. Naon lupi apa maksadan Adik Guru dina waktu ayeuna pada dilaksanakeun ku pun kakang. Ujeng hingga kapunut marganing tanaga dalah lara patih kasangakeun. Itu Adik Guru.